Ih, ieu si Aceng ka mana deui heueuh. Leungiteun. Keur peuting sapeuting teu sare. Nyamikiran si Aceng bae teu balik-balik. Ari boga kahayang ngomong. Hayang naon gitu. Sugan ku urang disorangkeun. Coba Aceng mikir, nya urang ieu capek ngurusan Aceng. Ti leutik sampe ka gede kuari kieu lah. Kuari lah buktina. Teu katempo tapak-tapakna acan. Ka mana kitu ieu nya capek urang ilikanna. Sugan dihareup aya. Nya dihareup ya biasana tempat pangulinana. Sugan we panggih. Ceng, di mana Ceng? Eh, si Aceng kemana ya? Ari Aceng di mana bae nya ku urang diilikan ieu. Urang saputing ilikan. Awas, awas, awas. Waduh, ketabrak. Karek panggih. Eh, kumaha ieu? Yah, moal endah jeung geus ieu mah aing kudu berubah ieu. Si Aceng diurusan ku aing ti leutik. Nyawa dibalas ku nyawa geus kieu mah ieu. Saatnya berubah. Hero Prisma.